Pingping mulus man. Oh, yang bulat kenapa? Mana eta cekerna anjing paranjang kitu goblok. Cekerna paranjang Gitu kitu. panjang. Siga tukang mopok, anjing mopok sawah goblok. Banget geulis susu gede bujur alus ceker pararanjang. Beda wanita, beda cerita. Salah wanita siap-siap marane jadi duda. Anjing. Siap. Mang pangsetna nu panjang, nu pondok mah teu ngeunah. Anjing goblok anjing kan we. Bakso ge nu gede, buleutna nu gede. Oh. Mah teu ngeunah. Anjing goblok. Banget ya anjing banget. Nah ngaranna kieu teh. Sep. Banget sange anjing. Anjing. Hayang itu nu gede we anjing goblok. Resep teh dah ngeuleut teu ngeunah goblok. Lamun aya lalaki nu nganyerikeun hate aing, tingalikeun we. Kabeh lalaki ku aing dijieun jadi duda. Anjing. Ini anjing kok gede kieu, Pak. Edan goblok buahnya. Aing anjing lain buah. Nu ngarabak nu dikitu-kitu. Mantap. Kabelang. Aing kok kelepas kieu tinggal. Edan anjing. Seru aja nu aing. Panganten anyar tik aing hayang ade kumaha carita malam pertama kumaha kumaha. Aing mah teu bohong le porosotkeun we langsung habek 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 we nepi ka paehna. Saha bae salakina. Aing nyangetna. Jarawatan anu mah ini. Heuh, eta memendam. Keur bijil. Iya, iya bintik-bintik eta nah ieu. Keur merajih. Sedang cipokan sedang tah. Mana? Tuh. Cipokan. Anjing goblok nah anta boga salaki cipokan. Ai bulu bauk sok dikerok tara. Sok. Amun teu dikerok gomplok teh. Sa 2 cm lah panjangnya. Wow, 2 cm. Gomplok mana jeung hulu aing? Gomplokan momok aing. Momok aing. Urang mah beda mah jeung si Tika, embung baba teuing. Hayo jebe unu urang. Tilu lalaki mah. Hiji atuh. Cukup hiji we ngan salingkuhan aya opat. Kulimaan mah lain jebe deui atuh sia teh Hesti. Borawong anjing siga naon rombongan kareta. Pered. Oh, pered. Terus si eta anu si anu salaki manehna eta bingkeng teh pas diasupkeun. Hah? Untung. Ngeunanya salaki kawin jeung bujang mah sapeuting menang 9 kali nya. Ah, leuwih. Anjing. Goblok anjing. Bekian udah teh lalaki teh. Alah, leuleus teh 9 kali teh. Hah? Leuleus teh maneh. Teu. Teu. Oh dah awewe mah sangegang hungkul anjing. Masih gampang geol. Pemain dangdut anjing ngegeol. Cek, Euy, ini asa mineng-mineng teuing mah cangcut teh. Heuh da dipake unggal poe atuh le. Nah, eta ningan jero mah tara poe, Cek. Atuh ngamek beureun salaki aing launa nu jerona di poe mah. Nama kumaha ye, Cek? Heueuh da garing atuh beureunan lagu dipake teh bule. Ciduhan, cuh cuh cuh. Beungeut sia anjing ku aing diciduhan. Cek, Euy, ripuh kawin jeung anak sia mah. Ripuh kumaha sia teh goblok? Diajak bulan madu teh moal. Atuh sia teh meuni aing budak bunga jeung aing dasar warana atuh goblok. Curi anjing. Lah deui sia teh goblok. Ih anjing ka sia. Banting ku ieu ku aing. Bule, Oi, uing ngerek nanya ke lalakinya ka Mang Bule. Nanya naon? Ramun lalaki hayang teu dibere naha asok amek-amekan cing rek nanya uing mah. Nya heuh atuh Ceu da kanu sirah jangar Ceu. Ngarokok teu pararugu jadi lili ibarat sayur teh di Uyahan. Uyahan, Cek. Anjing, ada awewe mah sanajan hayang oge tara kitu. Awewe mah tuh dalam babonteng, parias ya teh. Ieu mah lain mun teu dibere teh motor teh teh sirikeun diapungkeun anjing. Goblok anjing, jangareun we huluna. Ma, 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 jawab heula, jawab heula. Ari hartina gancet teh naon gancet aya dengan gancetan eta naon hartina teh, Ma? Heeh, ari gancet teh anu naon sepertina teh gancet anu ari lanceuk eta teh gancet ngaranna pageuh ewean pageuh. Oh, model anjing gitu, model anjing. Oh, nya. Mah pernah teh kitu. Nah, ari aing deui. Ah, atuh. Naon atuh sate apang cikene bieu teh 2 hari. Ur atuh cek balik ya. 2 hari ti mana? Ai maneh? Padahal gerek balik gawe. Eh, Ngimpi, ngimpi. Ngimpi bener ngimpi. Anjay. Ngimpi, ngimpi. Neng. Naon le? Bagja ieu motor neng euy. Nah, aku mah kitu. Heuh ditumpakan ku neng kitu. Neng. Terus? Urang hayang ditumpakan ku neng tuh pas motor. Sedih anjing. Siapa? Neng, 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 neng. Maneh kawin sabaraha tahun? Aing mah anyaran lah karek 4 bulan. Nah, geus boga budak ning. Ke pantai heula. Naon heula teh? Heula. Anjing goblok. Siapa goblok itu mah Goblok maneh? Anjing kawinan hampura le heuh. Siapa goblok gerakan indung. Misalnya jeung budak teh. Ane. Ai maneh kawin beak sabaraha puluh juta neng? Ai aing mah kawin teh basa eta era gratis aing mah. Gratis? Nggak bisa gitu neng. Kok da aing digerebek Tuhan cek anjing. Anjing. Anjing tong ngerakeun atuh goblok. Neng, Naon atuh le? Urang mah heran euy ningali kuda teh neng. Naha kumaha kitu? Heuh siga neng sok hayang numpakan. Ah goblok anjing sudi aing jeung aki-aki cuman kos. Eh aki-aki ge anjing jos keneh goblok.